Alhamdulillah urang sadayana dina danget ayeuna tiasa kempel ngariung paamprok wajah patepang rarai di tempat anu insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina raraga nyumponan pamulem Bapak Mulyana kali Ibu Nenti dina tahadus binikmah parantos nikahna murang kalihna lajeng tidinya mangrupa dewaranya sakali deui ka anu harempak di ieu pajemahan karena Bapak ke pangaosananya karena Bapak Mulyana kalih Ibu Nenti dina waktos ayeuna nuju kenging kabinga nutaya papadana lir gunung tanpa tutugan sagara tanpa tepi kabinga nutaya wates wangna lir karugugan madu karagragan menyan bodas numutkeun kidalang teh mah bingah amar watasuta bingah kagiri-giri karena anu dianti-anti ti kamari anu diajam ti bareto ayeuna parantos terlaksana parantos nyukruk galur sunnah rasul mapai lacak para anbiya parantos ngahiji ngajatuh rawi Ananda Ahmad Naufal Sarin kali Ananda Neng Melis dina dinten tadi simkuring salaku kulawargi nyungkeun ka Bapak miwah Ibu sadayana pangdedel doa mudah-mudahan dua wanoja anu neme di akadan tos resmi ngajatuh rami ieu tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah tiasa sarentek saigel sapihaneungan kacai jadi saleuwi kadarat jadi salebak kacai sing getol ngaji kadarat sing getol sholat sing manjang laki rabina dipaparin putra tur putri anu soleh tur solehah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin anu salajengna yoge mangrupikeun kadedeh ngayakeun pangaosa teh mangrupikeun kadedeh kanggo murang kalihna di atas ramikna ya supados engke dina ngarungi bahtera rumah tangga teh teu lanca linci udar tina tali gadang maksudna gitu hartosna dina ngarungi bahtera rumah tangga teh teu jauh tina syariat Islam oge atuh harus salajengna supados ngaefektifkeun waktos sumangga urang siapkeun manah urang siapkeun soca kalih pangdam urang kana naon rupi anu baris didugikeun ku Al Ustad Ucu Najmuddin kugituna mangga ka Ustad waktos di haturanan. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu sahibul maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Ada dua hal yang sering muncul dalam proses pernikahan. Yang pertama berkah, yang kedua syukur. Kenapa berkah? Karena setiap ada orang yang menikah, maka doa yang muncul yaitu barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Kenapa ibu bapak syukur? Karena biasanya lamun aya nu kawin sok syukuran. Ini saya awali dulu di 2 poin ini. Syukur ini diambil dari 3 huruf, sya, kaf, ro. Dalam bahasa Arab itu artinya sesuatu ditempatkan pada tempat yang tadinya kecil menjadi besar, yang tadinya biasa menjadi luar biasa. Itu namanya syukur. Da ibu bapak syukuranna tinu alit tong tinu badan. Upami urang aya korong salit kieu eta teh raos lamun dicokel. Lamun korongna segede kieu da moal ngeunah. Dicokel ge moal raos naon margina. Margi kan korongna sagung kieu. Engke ge lamun korongna sageung kieu mah sanes korong namina ge eta teh disebut teh tumor. Cileun itu karena kecil-kecil tuh. Tapi lamun badak mah cileun segede kieu, itu bukan cileun lagi namanya. Kenapa? Karena syukur itu dari yang kecil. Entong nu araradeng Pak, entong hayang nu bararadag Bu. Kenapa? Dari yang kecil-kecil dulu gitu. Kenapa? Karena kalau kita punya uang 100 juta, itu tidak akan ada 100 juta kalau ternyata hanya kurang 25 ribuan. Itu kenapa? Karena kalau yang kecilnya hilang, itu jadi hilang. Manu alit gitu kan ya, nu alit gitu kan. Dari Quran lagi sakitu Pak. Ibu kalau kita membahas tentang syukur itu dari hal-hal yang kecil begitu. Yang kedua, syukur itu dari yang biasa. Namun margina anu teu biasa mah moal syukuran. Asna apalagi ngawinkeun cenah ni biasa teu jeung syukuran sagala. Da justru kesyukuran ku biasa, lamun teu biasa mah moal syukuran. Kalau ada kambing kemudian melahirkan kambing bakal syukuran ke Allah sok cobian. Alhamdulillah siap doma teh orokanana doma, cobi lamun doma orokana orai. Syukuran moal naon margina karena tidak biasa. Begitu kan? Ibu sampai ada orang yang melahirkan bayi kemudian dia bersyukur sampai dia harus ekah 2 kalau laki-laki, kemudian dia ekah 1 kalau perempuan. Kenapa? Karena begitu bro, orok. Cobi lamun bro monyet, syukuran moal. Jadi kenapa? Karena itu. Jadi syukur itu 2 faktor, 1 dari yang kecil, yang kedua dari yang biasa. Kalau yang tidak biasa enggak perlu atau tidak akan muncul. Kenapa? Awas ibu bapak, kalau kita ingin hidup luar biasa tidak akan muncul syukur, nanti takabur yang muncul. Tapi kalau kita yang dari biasa itu akan syukur kepada Allah. Nah, kusim kuring sok dicontohan ke ibunya. Mun budak jajan wae, sok urang nyebatkeun kieu semenilieur sina jajan wae, cing ari budakna lieureun teu. Henteu, urang kalina mah. Mama cenah lieur jajan wae cenah. Cik budak teh mama we nu lieur da abdi mah teu. Malahan budak mah bahagia we. Kenapa? Karena itu berbeda begitu kan. Cara memahami hidupnya itu juga berbeda. Nah, makanya hadirin yang dimuliakan Allah, jadi konsep yang pertama yang harus dibangun oleh kita adalah apa? Kalimat yang diatur, kalimat yang dibangun di dalam Al-Quran, yaitu kalimat asyukru. Nah, jadi itu. Jadi di nikah mah hiji syukur, nu kadua barokah, begitu. Kenapa bapak-bapak, ibu-ibu harus bersyukur? Karena akan muncul 3 variabel dalam ilmu psikologi. Pertama, orang yang syukur itu produktivitas hidupnya jadi bagus. Kenapa? Karena orang yang bersyukur jarang mengeluh. Nu syukur mah jarang ngeluh, Pak. Naon sababna? Karena produktivitas hidupnya jadi bagus. Dia akan terpikir bagaimana menghadapi hidup lebih kuat, lebih semangat. Naon margina da hirupna syukuran wae. Anu tara syukuran mah luh lah Bu, moal produktif. Naon sababna? Nu aya mah manehna mikiran hirupna, padahal ternyata di depan sudah menunggu sesuatu yang lebih besar.
Yang kedua, orang yang bersyukur itu cepat bahagia. Tinggal bersyukur mah Bu, cepat bahagia Pak. Non margina. Karena untuk bahagia tidak perlu mencari kepada yang lain karena ada di dalam tubuh kita. Di sini ada namanya morfin alami di sini. Ini di sini Allah simpan namanya narkotik alami. Ini disebutnya kelenjar pineal. Di sini ada dua hal yang telah belakangi. Kalau ini kita aktif itu akan keluar, itu namanya endorfin dan ini narkotik alami disimpan oleh Allah di sini. Jadi bandar narkotik mah di dia buta. Kenapa orang minum narkotik? Karena dia tidak bahagia, tidak menemukan kebahagiaan dalam dirinya. Akhirnya minum pel dia minum mabok. Artinya apa? Karena dia tidak menemukan. Padahal di sini oleh Allah disimpan di dia. Mata orang India masuk kayak cirian di dia. Kita naon ngarah bahagia. Mata orang India mah keur pasya do nyanyi udah sok. Nya India malah mungker ditewak ku polisi itu buku-buku do nyarani we. Kenapa? Karena dia dibikin supaya apa? Narkotik alami aktif dan dia ada hormon endorfin yang ada di sini. Sebetulnya itu bisa digambarkan oleh kita dan Allah sudah mengatakan dan di dalam Quran sudah ada bagaimana mengaktifkan hormon atau narkotik alami dalam tubuh kita. Salah satunya adalah tersenyum. Tersenyum itu mengaktifkan narkotik alami. Jadi lamun baheut wae ibu eta teh narkotik alamina teh keluar. Dan maaf, suami senang kalau istrinya tersenyum, itu aja. Dan dia ketika melihat istrinya dia jamedut, maka kalau tetangga tersenyum maka dia akan mengkol kata tangganya. Kenapa? Karena dia lebih senang. Karena apa? Karena di sana hormon itu dikeluarkan, begitu. Mata ibu seserian besok kebaik teboga duit gak seserian. Tinggal di nogel sarehat, narkotik alaminya aktif. Nyata ayeuna. So, nogel mata asup angin. Gular-goler di luar gitu di baju geragu di sare atau kenapa? Karena narkotik alaminya aktif itu dan itu meningkatkan HSP72. HSP72 itu adalah protein di darah. Protein di darah itu akan membuat antibodi dia jadi kuat. Itu di sana, aktifkan di sini. Maka murang kali tinggal di HSP72 na aktif. Murang kali mah jarang anu teu damang karena apa? Karena dia diaktifkan sendiri oleh dirinya. Jadi nuru teh saha? Inung bapana da budak mah bahagia. Dan menang kali nama bahagia sok tinggal ya mata tadi ceniku lieur sia jajan wae da budak mah teu lieur nu lieur saha urang budak nama aktif hormonna urang mah teu aktif teu keluar makanya yang dibangun oleh kita itu jadi emang tersenyum itu luar biasa saya sering kali mengatakan tersenyum itu murah dan mudah tetapi yang sulit adalah orang mau tersenyum siapa yang membuat kita senyum itu aja. Kemudian yang kedua ya ini bahagia Pak, bahagia. Orang syukur bahagia kan? Alhamdulillah, kita kan alhamdulillah bersyukur. Jadi, punten Bu. Susu sakieu ini, susu sagelas ini melibatkan ribuan orang. Bu. Awas ini melibatkan ribuan orang. Anu ngarit keur sapina, anu maraban sapina, anu ngurus sapina sampai nanti pabrik pun itu luar biasa. Kita tinggal minum ke urang syukur ke Allah. Kenapa? Karena satu gelas ini melibatkan ribuan manusia gitu aja. Cuman orang sok ningali lain kadinya gitu kan. Orang dia ngali lain kadinya beli tengeuna susu nyeuna mah tinggal urang mah puntennya Pak ngaleueut ci susu tingali domba anu sapi mah tinggal ngaleueut cai kotor keluar susu. Urang mah ngaleueut ci susu keluar naon. Tuh. Jadi barek syukuran kudu nama dipikir-pikir alus kene sato tingali hayam macokan puntennya hayam macokan berak manusia keluar telur urang ngadaharan enog keluar naon tuh pacokan di ku hayam nogan di dahar di ku urang gitu Pak bulit gitu kan ya makanya di sebuah riset penelitian lauk anu pangkulena jeung pangnikmatna di mana lauk teh eta teh parabna teh nu urang lamun di balong Pak tinggal aya pacilingan pluk-pluk di urang teh dihakan ku lauk teh lauk teh sok pulen Bu eta teh si lauk teh bakal sae dagingna teh dahar di ku urang lauk teh pabeulit kitu we da jelema mah atuh hirupna di ditu ka dieu jadi dibulitkeun ku teh ngahaja jadi sakapeung mah urang teh da lain batur jeung lauk teh sarua nah kenapa karena itu kuncinya. Dan yang ketiga Bapak Ibu yang disebut syukur itu yang ketiga adalah
Falinafsihi, karena bersyukur itu akan terjadi law of attraction, sesuatu yang akan kembali kepada diri kita, itu syukur. Jadi lamun ibu bapak syukur, wih deh keur urang, lain keur batur lain keur batur. Tapi kalau kita mengeluh, menularkan yang lain, itu persoalannya. Kita pun menjadi dumel-dumel, orang lain pun menjadi susah karena mendengar keluhan kita. Tapi kalau bersyukur tidak, kita yang mendapatkan kenikmatan karena kita sendiri yang bahagia. Itulah Pak. Makanya di dalam Quran ketika Allah menyampaikan di dalam Al-Quran surat Luqman ayat 14, wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Artinya kembali kepada kita. Satu, produktivitas hidup jadi bagus. Yang kedua, kita lebih bahagia. Yang ketiga adalah orang yang bersyukur itu akan apa? Akan kembali kepada diri kita. Yang kedua barokah. Sigana nggak bahas dua gak beres ya. Nya, tong lami-lami teuing. Pangaosanana hawatos panganten. Hari urang mah aya lagi teu naon hari panganten mah teu tiasa. Naon margina karena beda energi. Panganten baru mah bari mah baringu. Baringu kita kumaha diteruskeun eta keneh pamajikan teh banyak. Ari diteruskeun sia nu bogoheun, matak dikeureuy we matak baringu. Nah, dan saya semoga ulah serius teh keur kieu mah. Nya. Kedua, barokah itu di Quran pakai law. Artinya apa? No logic, tidak masuk akal. Barokah mah tong diukur ku akal. Kenapa? Karena di Quran pakai law. Law kana ahlul qura. Kenapa Allah pakai law rata-rata barokah? Karena tidak masuk akal. Cobian ku ibu ku bapak ngadoakeun panganten, teu asup akal Pak. Karena ustaz apa? Berkah itu seperti kambing yang ada di Arab Saudi, lalintuh tapi jukut daya. Itu mah daya jukut tapi doma lalintuh. Di udang omah jukut teh doma. Jukut mah di dia ngan doma leuweut. Jukut usaha, tidak jelas siapa yang memakannya. Di sana tidak ada jukut tapi doma lalintuh. Guru saya dulu mengatakan begini, tingali jang barokah mah tingali we cenah. Lamun eueuh sumur cai loba barokah. Di Arab itu enggak ada sumur. Nggak kelihatan sumurnya, tapi ternyata setiap orang yang berkunjung tidak pernah ada yang kehausan, tidak pernah ada yang dehidrasi. Malahan orang pulang ke Indonesia itu di pasian cai 5 liter ewa. Di mana sumur Bu? Teu aya, di urang ngalieun sumur unggal imah, tapi teh kalaluar caina, dicabut ku Allah berkahnya. Sakitu we cara ngukur berkahna. Kenapa? Karena no logic, teu asup akal. Hajat ibu ngelem 500, ngusumping 800, tapi tuangan nyesa nepikeun ka bisa ngabagi ka tatangga, berkah ngaranna. Hajat ngondang 500, ngusumping 200, tapi tuangan seek kabehanana nepikeun ka piring jeung serok laleut. Malahan kolor salah kolor panganten eueuh leungit. Tah eta teh disebut teh barokah. Kenapa? Karena dicabut ku Allah nih atau dicabut berkahnya. Kenapa? Dan no logic, tidak masuk akal. Tidak masuk akal. Matak sok aya nu kieu geuningan, mama masak teh cenah dipaskeun we, entong cenah bising ke aya tamu nu teh kaunang datang, jeung urang loba dulur bae cing loba we masak teh lobaan ku urang teh samu teh murudul sieun teh pati ari pek teh geuningan beres saja teh Bu dibagikeun. Nah ibu geuningan ieu leungeun aya alhamdulillah aya sesa cenah alhamdulillah dibagi tatangi nu caraket teh sadayana. Oh barokah nu kitu. Dan berkah Bapak Ibu bukan diukur dari hajat badat sanes. Hajat badat dengan jamin rumah tangga lama. Kenapa? Karena saya pernah diundang yang hajatnya habis 2 miliar. Saya khutbah nikah pada waktu itu. Ustaz khutbah nikah pun anak. Begitu ditaruh ini saya sabaraha hajat dugikeun karongkah kieu sing teh. Dugikeun ka hebat Bu, desainnya juga di hotel. Saya 2M Ustaz. Beres khutbah nikah 2 minggu dari sana nelpon. Pak Ustaz, anak saya 2 minggu cenah tos cerai. 2 minggueun 2 miliar. Dengan jamin hajat badat lila rumah tangannya. Buktinya cuma 2 minggu habis 2 miliar. Sok bade kumaha. Makanya kalau ada orang yang hajat badat cantang tuh eta. Cantang tuh rumah tanganna mah eta teh bakal leuwih barokah. Kenapa? Karena ada kemungkinan bukan seperti itu niatnya.
malahan anu teu hajat lila rumah tangga apa lila rumah tangga teu hajat aja acan simkuring kantos ngawinkeun urang Jawa ka urang Bandung teu mawa dulur ti dituna teh gegeleuyeungan sorangan Mas kesini sama siapa sendiri Pak Ustad katanya teu mawa batur henteu cenah ngageuleuyeun Bu enggak bawa apa-apa Mas henteu cenah Ustad lengoh tinggalnya lengoh hari Mas kawin rek dianyuk Mas kawin aja nya teu hajat nya teu mawa nanaon teu mawa dulur kabayang ibu untung aya awewe nu narima ge untung teh aya nu narimana ge akhirnya apa dikawinkeun dugikeun ka ayeuna teh cerai-cerai ngadaroa sugana cerai si Mas penting ngadon henteu ngadon leuwih layak jeung bojona teh oh ternyata tidak ada jaminan ta eta Bapak Ibu berkah teh gitu terkadang ya jadi berkah mah tong ditinggal ageng tetapi berkah mah ditinggal dari nilai kualitas yang muncul dari itu. Nah mudah-mudahannya saya tadi Indonesia itu neng anu nikah tadi sang alhamdulillah ya pangantena ieu alhamdulillah tos dipayun mudah-mudahan sing berkahnya sing syukur ka Allah orang Indonesia di mana oh dari Depok ya alhamdulillah Indonesia kayaknya mudah-mudahan sok usah didoakeun barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Alhamdulillah sudah jadi keluarga di sini. Mudah-mudahan nanti nikahnya di dekat masjid mudah-mudahan berkah dari Allah ya. Maafkeun ku Ustaz. Tah keun panganten mah ulah di untung di papata ieu mematahan ieu nurarudet. Da ulah nurarudet banyak panganten mah keur bahagia tinggal atuh beda lu pamunteun lagi ari keur bahagia mah glowing ieu urang nu garu lawing ieu garu lawing kumaha ieu meresanana ya nah begini ya ada tiga poin pertama ada selfie yang kedua ada self care yang ketiga ada self love nah ini bahasa Inggris lah, tetapi saya terjemahkan nanti ngarah ka hati ku urang Ciranok. Selfie itu artinya apa? Manusia itu dalam mengurus dirinya itu ada tiga Pak. Satu selfie itu artinya apa? Mementingkan diri sendiri. Nah mina teh selfie teh tah Bu. Lamun ibu nyebut, selfie artinya apa? Mementingkan diri sendiri itu namanya selfie. Lamun ibu dipoto ulah batur teh kana selfie ngaranna. Usah selfie heula eta teh hartina batur ulah gitu nya. Kemudian selfie jebret sorangan. Jadi urang main usung gitu. Kenapa disebut milenial itu karena apa? Setiap aktivitas kita di-share pada orang lain. Itu namanya milenial. Dan rata-rata itu di selfie. Memeh mun ibu bapak tinggal di jalmi ayeuna mah Pak. Mun tuang di restoran memeh ngadoa dipoto heula da hareunana. Foto dah hareunana kirimkeun ka babaturan geura. Pan urang teh kuduna mah ngadoa heula dan diparoto heula. Nya simpan langsung di-sharekeun. Ayo cenah nuju di rumah makan ieu. Bari encan tuangna teh dibaca ku baturanna teh. Naosna teu ngajak punten sanya ieu abdi teh neme sakali ka dieu. Ku urang teh dibeja-beja. Salah tidak salah. Tapi kalau orang yang selalu melakukan selfie mementingkan diri sendiri atau egosentris, kalau dia tidak dibimbing maka hidupnya akan merasa ketika ada sesuatu yang kurang dia tidak akan menikmati hidup selanjutnya. Malahan ada di antara gangguan jiwa itu adalah apa? Orang yang dia tidak nyaman kalau dia belum di-share aktivitas hidupnya kepada orang lain. Jadi aya gini punya lamun can di bejaan batur teh dipoto teh ngerasa teu nyaman. Itu bisa gangguan jiwa itu. Itu bisa gangguan jiwa. Nepikeun ka di toilet wae geura dipoto. Sebentar lagi mau menghadap buat siapa bikin gerak ka babaturan keur di mana cenah ieu bade micin punten mah cenah di bejaan heula batur teh ngasih nu kieu we di bejaan. Nah, kalau dia merasa ada yang kurang ketika dia dikasih orang lain, maka itu sudah masuk gangguan jiwa. Gangguan jiwa. Ya. Karena keur sujud dipoto kita coba. Cetrek keur sujud deh, dibikin ka batur. Nikmatnya sujud di antara dua sujud. Dibikin ibu anu kaditu mah teu naon, nang ulah dugikeun ka urang teu nyaman lamun urang teu ngalakukeun kitu.
Karena dalam sebuah riset penelitian ilmu neuropsikologi ya, kemarin yang dikeluarkan oleh jurnal Singapore Medicine, itu ternyata orang yang selfie atau perempuan itu Pak semakin tua gaya di fotonya akan muncul hampir kurang lebih 18 gaya. Jadi ibu-ibu beki kolot teh beki loba gaya. Lamun bapak-bapak mah beki kolot teh beki eueuh gaya. Sok laras sebut tinggal caroge urang beki kolot teh beki cara licin we. Ibu-ibu we ka dieu teh beki kolot teh beki lincah. Kenapa? Karena dia semakin aktif hormon eksot ataupun hormon apa? Hormon testosnya. Sedangkan laki atau perempuan itu atau laki-laki semakin tua, semakin keluar hormon dia ataupun eksotismenya. Semakin dia terus dia itu menyendiri. Lamun ibu-ibu mantep beki kolotnya beki lincah. Mata pangaosan naon sababna loba ibu-ibu? Karena kieu ibu-ibu mah acolok-acolokan we kieu. Dara sebut mending ucalak acok daripada ucalak ecok. Ucalak ecolok masuk urudat, mata di mana ucalak acok mah moal jelas sok sehat ka ibuna ge. Mata ke di mana anu ngagadi, amun aya nu naon di mana anu ibu tang ngagaplok geua. Ya. Jadi jangan dianggap enteng. Betul Bapak Ibu. Kenapa? Perempuan semakin tua itu awas Pak. Semakin dia aktivitasnya dia semakin tidak ataupun tidak mudah dikendalikan. Seorang laki-laki itu semakin tua dia semakin lelei. Gitu lalaki bagi kolot teh bagi cicingeun lalaki mah teh untungna lamun ku ibu teh sering dicanak ngobrol jeung dicanak ameng laki-laki itu bisa lebih dia pendiam dan dia akan mengalami penyakit namanya brain trophy. Bagaimana dia kelelahan berpikir. Makanya ibu-ibu ngapa beki sepuh teh beki naon beki lincah mata beki jara rajak awewe mah. Makanya umur perempuan lebih panjang 4 tahun dari laki-laki. Rata-rata lamun carogena ngantunkeun bojona mah sok aya keneh. Rata-rata nya lamun carogena pupus siapa majikan masuk kayak kene ini aku mau nak banyak mawat barang hari lain rag-rag dina pesawat mah nah begitu dan ini gambaran. Makanya bagaimana ibu melakukan selfie silahkan, tetapi bagi hal-hal mementingkan diri sendiri untuk kebutuhan. Punten Bapak Ibu. Makanya dalam Al-Quran diserangkan oleh Allah. Terkadang kita sok aya geningan jalmi teh kabatur bager ari ka keluarga henteu. Jangan dulu begitu. Di keluarga heula bageuran. Engke batur manuturkeun. Di mana aya sesak sok kabatur. Tapi geningan aya nu kitu. Asna tingali neng nah salaki maneh mah kabatur bager cenah. Ari ka urang ari ka emak meni pedit tuh. Naon? Syok nu kitu teh. Namina teh. Aya ibu bapak nu kitu? Aya mata aya contoh lagi, tapi lain urang dieu. Kan memeh kawin mah tinggal di cana, di bager tinggal memeh kawin mah ke apel teh nyanak martabak, nyanak roti bakar, nyanak sate. Ni resep. Neng geus kawin jeung sia di bager dieu seni ni buruh seni non, ni resep mah sagala dibere, sagala dibawa tuh, Pak. Kenapa? Karena dia tidak ingin kelihatan bahwa dirinya kurang. Begitu terus rumah tangga ijab kabul, dol ngadah-ngadah. Roti bakar eueuh. Martabak leungit, sate ngaleung duka kamarana gitu. Akhirnya ibu dan naroskeun, neng taroskeun kasih aatna ieu anu memeh keur kawin meni loba dahareun teh di imah. Akhirnya meni areueuh kabehanana. Sok kamarana eta sok Pak. Taroskeun ku bapak ku bojona teh maaf si imah naroskeun roti bakar jeung martabak nu teu heula keur memeh kawin cenah sok dicanak ayeuna kamarana. Bejakeun ka inuman nu dagangna. Nu dagangna marampung. Lain, sudah berbeda konsep hidup itu. Ibu juga harus paham, sudah berbeda konsep hidup. Kenapa? Karena ketika dia itu mabuk, keur bobogohan mah di calon bojo di tawisan, sagala alim. Nya hayang baso alim na wararga. Atuh sinaon channel alim cenah danu. Ni wararga ni asna wios channel mantong hoyak ieu. Atuh hoyong naon atuh cenah eta teh calon salaki teh sagala dinawaran da Pak da sieun teh kaanggap teh jeung urang yang adak-adak sareupeug wae gitu. Jadi wararag gue haben gitu nya nepikeun bakating ku hayang ka arah tinggal nepikeun ka neng atuh naon atuh ate teh hoyong barang pen hoyong masihan atuh neng hoyong naon sok nyarios atuh wios nepikeun ka atuh merang mesel balon yuk. Kanggo naon balon mun cenah bilih atuh da hoyong atuh hoyong karaosan atuh
sok bu memeh kawin asli apa gitu begitu ijab kabul langsung robah ayeuna mah pamajikan lapar wae hoyong baso pan sikene dahar hoyong channel langsung channel wayak ieu atuh kumaha ini segala hayang wae aya geus kumaha teh geus kawin ini segala lapar tuh pak ari keur bobogohan wararek grabut terusnya ari geus kawin lapar we eueuh nu mere tah eta rumah tangga mah makanya bapak ibu lamun teu siap mental dan kita tidak ada iman itulah yang kata Rasulullah tidak sedikit orang yang dia menikah kemudian berubah semuanya keur bobogohan sakalian apel kaputingan bobo dina kursi niresep sarena gitu kadengi maksudnya niresepnya salaki calon salaki kasih eta jadi ni bobona jadi dijempling begitu geus kawin segala kadengi soraban cek bangkok nya atuh puguh hari nu kamari mah pannya aja di silent nya hari nu aya mah beri kaluar-luarkeun kabehna sorak yang gini kieu gini salaki teh mun mah da abdi teh apa sih da keur bujangan mah teh kadangu soal eta bobona teh ieu jadi sagara belentuk bangkong kalaulah kabehna nah kenapa ada shelf namanya ibu bapak silahkan untuk kita ada kepentingan pribadi yang harus kita tunaikan di mana diantaranya ada fardu ain yaitu apa? Allah memerintahkan sholat iya mah papa ibu pun tanya nyage urang ngajak caroge ari caroge nak mungkin ayo urang sholat ayo jeung neng ari salakina alunan kumaha kemudian suami juga mengajak istrinya kenapa? Karena dia bikin syaf sendiri dia bikin selfie sendiri tapi engke ge lamun tos sadar nyalira mah teu kudu diajak hideng nyalira salat ge kah ngajian hideng nyalira punya kemudian amal soleh hideng nyalira secara pribadi manusia boleh melakukan hal-hal yang seperti itu apabila ada kepentingan nanti suatu saat manusia butuh nomor 2 apa self care bagaimana merawat diri boleh merawat diri? Boleh. Dalam rumah tangga dianjurkan oleh Rasulullah. Bagaimana Ustaz merawat diri? Sok ibu dah kudu katinggal pantes ku caroge. Bapak kudu katinggal pantes ku bojo ulah pedah geus dikawin nya ieu dia sunatan bae teu mani ge. Hari memeh kawin mani we haben. Nya mun barek apel mani balik apel mani nepikeun ka 3 kali mani sapoe ayeuna mah jadi 3 poe sakali mani self care. Apa self care itu? Ibu bapak merawat diri kita. Inna ataupun Allah atau Allah itu tayyibut tayyib. Allah itu bagus, Allah itu merawat dan Allah mencintai orang-orang yang merawat dirinya. Tapi punten Pak, Ibu ngarawat diri tong leuwih teuing. Naon sababna? Sabab ulah nepikeun ka meahkeun waktu keur ibadah ka Allah. Aya nu dugikeun ka di saon 12 jam. Naon bargina sagala diurus dimimiti ramo nepikeun ka tai cilik mun tai cilik teh dipamerekeun ku batur da eta teh aya mus ayeuna teh bayarna teh 35.000 geus nyokeran teh cilik di salon engke mah teu kudu ka salon atuh ku salaki we cokelan anu 35.000 da pasieun ka salaki. Tapi orang itu sampai begitu. Kenapa? Karena orang bikin self care. Care itu apa Pak? Ya, self care itu apa? Merawat diri. Dan itu dianjurkan. Dalam rumah tangga itu harus ada perawatan. Rasul ini Bu, Bapak. Rasul ini laula an asyqa lamartukum bisiwaki inda kulli sholatin. Rasul itu nyikat gigi setiap apa? Setiap mau sholat, sejak wudu. Itu artinya care. Itu artinya apa? Merawat diri. Kenapa dalam Islam dianjurkan, diwajibkan apabila berhubungan suami istri mesti mandi wajib dari seluruh tubuhnya? Apa itu? Self care. Islam mengajarkan kalau mau sholat kemudian kentut dia berwudu, kalau kencing berwudu apa? Merawat diri. Kenapa? Karena itu dianjurkan oleh Rasulullah SAW. Urang kudu katingali pantas, kudu katingali gaya, lain kudu mewah, nu penting mah berseka disiplin, itu yang orang membikin. Makanya dalam sebuah teori ilmu ada yang disebut dengan memantaskan diri. Lamun cek batur teu pantes minimal cek diri sorangan we pantes. Kartos enak. Ibu kartos ngarawat diri. Sok ngara katingali kada pantes. Kan beda geus payusna. Ulah nyebutkeun deuk payus. Nepikeun ka kudu ibu teh mun dituntun ku salaki teh percaya diri sakitu. Anu percaya dirinya salaki nuntun ibu.
Bapak anu rek kirim mama kawadana asa mama entong milu asuna asa teu kati asa ieu asa mawana ge asa teu percaya diri teh ulah kitu. Nah bapak teh percaya diri teh bapak teh asa teu sumanget teh nuntun mama teh. Coba Bu lamun tos kitu kumaha? Berarti suami ada sesuatu yang mungkin kita ibu bapak rawat nampi mama ngiring bapak tuh karek ka mana? Bade pengajian ngiring bapak entong bapak seneng bapak mah semuanya asa caudi gitu. Ini bagaimana Bu orang itu mau menghargai diri kita kalau kita juga tidak menghargai diri kita sendiri ya. Kita rawat diri kita yang terbaik. Makanya Siti Aisyah dengan Rasulullah itu selalu melakukan perawatan. Ada 3 perawatan yang dilakukan oleh Rasul. 1 pikiran, 2 hati, 3 jasad. Itu dirawat oleh Rasul Siti Aisyah. Makanya Rasul tidak pernah memanggil kepada istrinya kecuali dengan bahasa ya Humairah. Itu untuk merawat jiwa, Pak. Ya Humairah itu apa? Wahai istri tercantik, wahai wanita-wanita yang terbaik. Begitu dipanggil, dipuji oleh Rasul untuk merawat batinnya jangan sampai tersinggung dalam rumah tangga. Dikitu Nabi mah. Ya, Rasul masuk kucing-kucingan jeung Siti Aisyah teh Bu. Mun Siti Aisyah kaditu lumpat diberi ku Nabi, ditangkep di pengker. Kelnyu dicium taarna. Eta teh kitu Rasul teh sareng Siti Aisyah teh ucing-ucingan, eta teh di lompat bumi teh. Lain ieu mah mamaungan wae. Singgaran di imah teh. Mama di mana? Terus di kebun binatang gitu. Ari bapak di mana? Singgaran kumaha atuh sok ucing-ucingan ya biar ibu jeung bapak murid di dia. Asalina Bu, sok kali-kali ucing-ucingan. Saya juga ini mempraktekannya lama itu 3 tahun setengah Pak. Tadi bawa ucing-ucingan masih kene ngarawat. Tapi alhamdulillah ini mah satos ditekekan kukuna teu ngarawat deui anu mah. Ini udah kudu diajar mungkin mah atuh da Rasul ge diajar sami atuh. Mun ulah-ulah isin mungkin mah da keur ngarawat batin, keur ngarawat jiwa, keur ngarawat pikiran, mungkin ngarawat awak. Nah Siti Aisyah ucing-ucingan mengeluarkan hormon namanya feromon. Kalau hormon feromon muncul di istri lalu disentuh oleh suami, maka itu akan meningkatkan daya cinta yang sangat luar biasa. Kalau diangkat kan itu, bapak bade ke mana? Ka Payun. Kan teh jelas. Wih, bapak di mana? Di tukang. Gitu juga. Coba gitu. Mata Pak RT teh sumping. Ibu ari bapak ka mana? Duka ka Payun Pak RT. Mun ka mana ka Payun pilarian beda panjang. Atuh da kumaha lieur atuh neangan-neangan atuh da ka Payun. Kenapa? Coba sih, kena bikin Bu. Siti Aisyah itu maaf ya, ini saya sering terangkan di mana-mana. Siti Aisyah itu kalau minum Rasul itu minum di bekas bibir Aisyah itu. Beliau itu minum di bekas bibir Aisyah. Jadi lamun Siti Aisyah ngaleut di palitia tinggal butenya ya Pak. Tuh. Jadi ya. Ku Rasul ditinggal we. Palih mana Siti Aisyah ngaleut. Engke Rasul bakal ngaleut dirinya. Eta itu perawatan batin. Naon margi dina ilmu lamun bojo ngaleut dinu bibir ieu keluar eta keluar namanya teh enzim light. Lalu kalau suami menempelkan kembali di sini, itu akan terjadi simbiosis enzim. Jadi bertukar enzim, dan itulah yang akan memunculkan rasa-rasa yang luar biasa. Sok cobian. Ya, mama, bapak yang ngeliat karena tilas mama masih mau anyar tuh, gelas yang meni urut gitu. Atuh pepedegan mah atuh Bang. Tinggal apa? Nu kaduana Rasulullah sok ciri kuapan sareng Nabi sareng Siti Aisyah. Sakali. Sakali. Ciri kuapan. Pokona mah endah pokona. Teu ayeuna rek dipraktekkeun arera. Komo geus kolot ya. Mun ngahuapan teh digrabunya ieu. Ai Rasul mah hiji ka Rasul, hiji ka Siti Aisyah, hiji ka Rasul, hiji ka Siti Aisyah. Urang geura tilu ka urang, pamajikan hiji. Pamajikan geus salam hampir. Lep deui ka urang. Nah, jadi lakukan self care, rawat ya. Rawat pikiran kita, rawat batin kita, kemudian rawat fisik kita. Kenapa? Itu untuk kepentingan kita sendiri. Ya, itu untuk kepentingan kita sendiri. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah,
setelah kita melalui tahap yang kedua, self care, perawatan, maka muncul yang ketiga dalam rumah tangga. Apa namanya? Self love. Nah, ini yang mungkin menjadi sentralnya. Apa self love itu? Bagaimana mencintai diri kita yang nanti akan tumbuh di dalam rumah tangga. Jadi ada 3, selfie, self care, dan self love. Iya bu, lu iya mah pak bakal kacang naon pak lu iya mah. Ya, upami ibu dirawat awak, mau milu mau ngiring mau, angger we bedak nama mau milu di bawah maut mau. Ya, nyagi ngangi anu ratusan juta angger we. Mau biasa. Kenapa? Karena itu akan ditinggalkan ketika kita meninggal dunia. Malahan ayeuna mah tos teu ngange ieu, tos teu ngange bahan-bahan ayeuna mah. Lamun ibu bapak hoyong gelis Pak, hoyong glowing Pak Bojo, hoyong kincong ayeuna mah tos ngange naon? Tos ngange ataupun sinar ultraviolet. Ayeuna mah tos dilaser ayeuna. Teu kedah ngange ramuan-ramuan ayeuna tos dilaser. Jadi ibu di dia datang disuntik dia. Eta rata-rata 1 kali laser teh 5,8 juta. Itu langsung kenceng. Nah ieu teh karang kenceng. Di dia dilaser tah, di dia tah. Diselapkeun di sakeudeui. Malah ayeuna selebritis tos ngangenon benang teh dilebat nya dikitu dah geuh eta teh saurna sumuri ngobrol eta teh nyeri Ustaz. Tapi bagi saya ini bisa bertahan 3 tahun nu di eta tanam benang anu kadeta kapungkur pan hoyong geulis teh nya ngangenon ngange bonteng ngange bangkuang ngange tomat ditapalkeun rek sare teh sigarek ngarujak eta mah tinggal ngange gula we jeung terasi dicengekan. Nah, ayeuna mah teu. Mari upami ibu puntennya upami ibu hoyong tias ieu, ayeuna mah tiasa dilasem disuntik 3,8. Di dia disuntikna. Set, teh jauh pepal Pak. Bojo teh. Ieuna teh jauh pepal. Nah, engke saya pelasaranana monoyot deui we. Urang beak-beak dana kitu nya lain teu hayang urang ge masalahna teh eueuh keur mayarna. Lain teu hoyong urang ge. Kumaha atuh atos we dianggot cari panaosan engke ge teu as sok. Dan gitu ya. Jadi self love yang harus paling pokok. Kalau dalam bahasa ilmu namanya inner beauty. Buat apa dia cantik luar tapi di jerona hawa. Tidak boleh orang memperburuk dirinya dengan sesuatu yang salah dalam jiwanya. Tetapi yang harus dibangun adalah apa? Self love. Inilah yang diajarkan Rasul kepada kita. Hiji, ibu, bapak, bagaimana agar orang melakukan self love? Yang pertama adalah dia tidak boleh hasud di rumah tangga. Karena apa? Karena kalau Anda hasud, itu akan menghilangkan kita mencintai diri kita. Kata Rasul, la hasada illa fisnataini. Boleh hasud kecuali 2. Tapi lebih dari itu tidak boleh. Keun bae mun batur maju doakeun we. Ya Allah, alhamdulillah tatangi abdi meser mobil. Mudah-mudahan abdi bisa nginjep gitu. Ya, sok daripada di mana sih atas yang meuli mobil dia atukeun bae. Batur ngageuleuyeun naik mobil urang panas tiris. Ngabrik-brik di imah dieu. Nah ibu ngabrik-brik itu sinta tangga meuli mobil. Nu boga mobilna mah geger-gegeuleuyeun we. Urang nu panas tiris nah margina hasud. Punten. Dalam sebuah penelitian, orang hasud 5.148 sel-sel di otaknya tidak terjadi connecting, tidak terjadi nyambung. Nah margina rata-rata jelema nu hasud mah sok jangan. Sok jadi mastaka ya. Yo gitu puguh-puguh diparios ka dokter teh naon jo nyeri siga. Kunaon masih nyeri mastaka wae buat teh nyeri aya hasud kan sanes. Nya hasud mah ka dieu Pak, nyerina Bu, ka dieu. Ka dieu. Maka punten bojo lamun nyeri mastaka engke nyababna paling mana eta teh kumaha panyakitna Pak. Lamun nyabakna belah dieu eta teh biasana ginjal. Lamun nyabakna belah dia biasana dia itu lambung. Lamun nyabakna ka dieu eta teh biasana kolesterol asam urat. Tapi lamun nyabakna di tengah dua panangan eta teh biasana tara boga duit. Tuh, jadi itu dan cintai diri kita Pak, cintai ibu, jong hasud keun bae da milik mah tos diatur ku Allah. Keun wios batur maju keun urang nya. Sakitu we. Kenapa? Karena orang yang dia itu kalau hidupnya hasud wah capek. Sok bakar sak kulitna ge nu hasud mah. Aslina. Kenapa? Karena hasud berkaitan dengan kolagen. Kolagen itu adalah hormon yang ada di kulit. Maka dia minum hasud mah tinggal
nyagi di bedak anggar da katingali jerona ruksak sakit bedak mah nepikeun ka kanal tinggal tapi teu katingali geus tapi jelema anu teu hasud mah tingali kincong we nyagi tara di bedak katingal benteng sok disirik bade diboktoskeun mangga we. Saya bukan ngomong apa-apa karena saya sering menghadapi orang-orang yang bermasalah di bidang itu. Pak Ustadz, mahasna kunaonnya kok kolotin obatna, mas sabara siswa kena 12, nges kolot, nges beres gitu. Nah, nges kumaha, lamun 2 genep bakara kok kolotin jadi ubaran, ada yang nges genep 2 menjadi nges kolot, atau antap, baik kena naon. Nah, kenapa? Karena sudah sesuai dengan apa? Dengan apa? Dengan norma kehidupannya seperti itu. Yang hasud gitu, Pak. Ini saya bahas di mana? Ini bahas di kitab ini ya. Ibnu Qayyim Az-Jauziyah dalam kitab Tibbun Nabawi. Orang-orang yang dia self love, diantaranya orang-orang yang dia tidak pernah hasud. Biarkan aja. Dan juga orang lain juga begitu. Nuka dua. Jamin nuka dua, siapa yang dia self love, orang yang tidak suudona. Awas bu, suudon ruksak kana otak. Sanes kana hati, kana otak suudon. Ngerusak otaknya. Jaringan-jaringan otaknya tidak bagus kalau dia banyak suudon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bapak di mana? Macet, bunda, asna bohong, mengkol, geus suudon coba. Geus puguh nerangkeun macet. Ku urang ge asna mengkolnya macetnya anu mengkolnya. Macet bunda, asna mengkol. Eta salaki dipaksa kudu mengkol. Geus puguh macet, atuh geun mah ibu tinggal kewe. Bapak di mana? Ini wayah kieu can dugi macet bunda, mun atuh piamanilah kan beres. Ka urangna tenang, ka dina tenang, kita mencintai diri kita sendiri, apalagi yang ibu harus cari coba. Daripada terus mengkol asna. Hanya wayah kieu can dugi mengkolnya demi Allah macet. Ya, ibu atuh kitu wae suudona tunggal kumaha cek salaki teh kagok rek mengkol we. Tentuna mengkol we tukang lotek rek dikandungkeun ku salakina nya di tukang lotek ngahugel ngahuleng sok rek kumaha ibu bisa begitu iya di suudona orang akan padon golgol qalbi lan padu min haulik dia akan apa hatena bakal mencar di suudonan mah moal lineuk atuh bojo di suudonan ku bapak moal lineuk mah saroge di busunon ku ibu moal lineuk mah hoyong lalineuk eta we tong suudon sakitu nuntun saroge kamu hajat ya rek tuang sate entok sing ngerakeun bisi asam urat coba salah gerak ngkos sate ulah terus kan ya terus kan rolado cekeng rolado bisi naik dah coba gerak bu salah gitu pas rek ngeduk ieu non barek ngeduk gule cek pemajian entok kana gule sih ya tuntuna kumaha kana acara bonteng dan di acara bonteng, wih kabumi detensi 180, ini bapak senaku lagi darah ini sana 180 sakit itu tadi sana sate ente, aca itu sana gule ente, iya ente, cek salakina kumah, tas agal dicarek kumah, tuh jadi naik darahnya gitu, kan ibu suudon, tuh kan we antep gini, kayak darah tinggi ada asam urat muka itu mah nyarusuh, geus dahar, daripada diwagel ku ibu, terus kumah, eta gini kan segala ulah tunggu darah tinggi asli lah bu punten pak ini mah ya dongeng asli mesin kuring ningalin itu nyengalin mah nuang gule dak iku patku ya ditekeng tunggu aku mah do we kadi jual mana ke jualan kadi jual lieu masih bapak kunaon lieu duh ka bapak bieu teu nuang naon teu cenah atuh eta bapak kunaon ke itu cenah hayang itu dan cara kumaha jadi lieur kadi jadi ibaratnya suudon teh kami suudon karunya bojo acara oge teh lila-lila bararagang teh pararuguh segala ulah anu eta teh ibu-ibu hoyong piknik nih aya dongengna bapak sih hoyong ka kebon binatang asya geus urang dengan ucing ini jauh-jauh jeung mayar geus urang dengan ucing lain masalahnya dengan ucing benar ucing teh binatang ieu makan hayang ka kebon binatang lain hayang ningali ucing beda salakina petit ya salakina petit musuh tong hayang kawon dan geus urang dengan ucing mun atuh cenah papa ucing hungkul jeung ayam nah tentu mah dikumpulkeun dina teh hayang ucing cak-cak
ngaliung gerak di dieu geus teu ngobrol tak ya unggal poe di dieu teh kudu kabeunatan jeung mayar 80.000 kitu ayeuna eta masalahna mah da lain ningali satona ibu teh hayang katingali we atuh piknik kawas batur kitu maksudna mah Pak entong petit Bapak cenah hoyong kali-kali atuh cenah jajan teh ka supermall cenah sarua naon hayang es bonbon kitu di dia wes es bonbon mah aya di hareup ge pameulikeun ku permen geura lain permen ih bojo teh hoyong katingali rada gaya saeutik 100 di mana di mall kan hoyong kitu eta teh lain hoyong eta teuing tah tapi acara kena suudon bari pedit banyak kitu kabon eta di dieu nah tuh aya wae dongeng ada nyada hari ngaji mah kudu make dongeng ngara ka arti kamu geus didongengan teh ka arti keneh berarti nu balat saha tuh jadi apa yaitu diantaranya adalah 2 3 apa yang membuat orang itu shock atau love yang ketiga adalah ibu bapak lamun aya jami niatkan kita berpositif pada orang itu mata Rasulullah pameh jalmi enggal disebutna kieu manawi aya kaperyogian naon anu tiasa dibantos tah nabi mah sok kitu Pak ayeuna mah sakapeung kieu aya naon dinya ustaz teh ka dieu deui kitu cik keneh kamari sana 2 poe geus ka dieu deui atukeun bae ngapoe ke da moalna wah teh ustaz teh ngadoakeun urang ieu mah niat teh dina hate teh mun asa goreng wae nya komo ustaz teh nyelek maaf dijual kabayang geus main tadi cenah ustaz kenapa Pak? Niat yang positif sampai apa? Dia mengatakan kata Rasulullah, apa tujuan baikmu? Rasul selalu bertanya begitu Pak kalau ada orang datang. Apa tujuan baikmu ke sini? Ini hebat Pak. Dalam ilmu psikologi otak ini menunjukkan Rasul tidak pernah membuat tekanan di otak manusia. Apa tujuan baikmu kepada saya? Berarti lah menjami ditaruh apa tujuan baik, jangan rangken niat baikmu. Itu kan mencintai kita. Dan itulah yang dihantatun yang sekarang sudah mulai hilang dalam kehidupan manusia. Nah, ibu-ibu yang paling pokok dalam rumah tangga self love itu adalah memaafkan. Di mana ayah salah, tong disalahkeun. Tapi lamun ayah salah ku urang hampura sakitu. Karos seueur jalmi anu teu lami teh di dinya lamun salah disalahkeun upami lepat mah tah dilepatkeun Pak hiji dibenerkeun 2 dimaafkeun sakitu geura sok insyaallah bakal lami rumah tangga malahan bakal ting kulila ka bawah maot rumah tangga Bapak sehidup semati ya kita deal jeung bojo sok sasalama Pak sehidup semati siap kieu begitu maot salakina sok rek nilu mah ibu pan geus salam moal da eta mah ungkul ungkapan untuk menunjukkan bahwa bapak dengan ibu itu punya komitmen itu aja buktinya begitu suami meninggal siapa yang mau ikut mau kieu we tuh Pak tong bujeng-bujeng gini ka kuburan Bu lamun caroge ngantunkeun tong waka dikubur 2 poe kersa ibu ngadaguan cicing pona ngagoleh heula 2 di dieu cenah 2 poe mah ulah ka dikubur mama resep keneh nalajo TV tengah peuting cetrek paman salaki keur ngagoleh maot hoyong mah ayeuna Bu tingali keur aya nyawaan keneh lalajo TV bareng teh duaan nyagi bari bobo masih keneh tenang ate lamun geus maot mah moal kersa moal kenapa? Karena itu cinta tidak harus seperti itu cinta harus memaafkan maka kita akan memperbaiki diri kita sendiri ya terakhir dari saya kemarin ada ini ya ada apa? Ada anak yang kena narkoba. Kurang lebih beberapa bulan. Itu anak kena narkoba 3. Jebret kepenak di kosanana. Budak keur mararabu. Telepon ke polisi. Ini bapak ini ya? Iya, ada budak ngeraku. Iya, di luar ini. Kemudian datanglah bapak yang 2 jual nampiling urang kali. Jebret. Budak jadi gitu tampiling. Eta budak lumpat. Begitu lumpat ka ditu si urang kali teh jauh nunjuk we ka bapana awas ya Pak lamun abdi geus gede cenah tingali geus si budak ngancam ka bapana ternyata yang satu tidak si bapaknya ngarangkul dia lalu dipeluk si anak itu
diusapan si budaknya jauh Ciramai dia Bu. Bapaknya nyarios dia, maafkan ya Dek, ini salah bapak dan mama karena bapak dan mama sibuk sehingga ade melakukan ini. Jadi si bapak teh minta hampura ka budak, si budaknya jauh ciri curut tadi si murang kali tadi nangkep ka bapaknya, dia langsung mengatakan begini, saya berjanji di hadapan Allah tidak akan melakukan ini dan saya akan membuktikan menjadi anak yang soleh di depan bapak dan mama. Tuh dihampura sama budak nu tadi nagoreng gitu langsung leuwih hatenya. Tapi nu tadi mah dicarekan tinggal lompat budakna sampai saya dapat telepon, Ustadz 3 bulan ayeuna pun anak can uih. Dia lagi mencari, katanya juga di mana? Anu dicarekan teh. Tah kitu jelema. Sampai tong popolotot ka cara dia. Mama hampura bapak. Kitu geran. Tuntuna kumaha? Geus ngaleos. Katingal peke 2 poe teu uih peke nuju nyangsang di walungan. Saking nyangsang di walungan kumaha lamun nyangsang di so. Mun nyangsang di walungan malah kumaha lamun nyangsang di durana. Kan riweuh ka ibuna gini. Makanya ibu tos hampura teu naon. Jak saroge mah lamun ibu aya lepat babari ngahampura sok aslina. Pak hampuranya Bunda nggak perlu minta maaf. Bapak sudah maafkan sebelum Bunda ngomong seperti itu. Tah eta tinggali laki mah kitu Bu. Dina sinetron eta ge. Luka asli nama. Urang musuh itu mah mama hampura bapak sia kamari ge loba keneh. Terus saya geura jeung inget dosa salah kita muka baheula teh geura. Diinget-inget 2011 aya keneh, 2012 aya keneh. Nah, seperti itu. Jadi kuncinya adalah apa? Kalau dia tidak punya kesalahan yang fatal, memaafkan itu adalah self love. Cinta akan hilang kalau tidak ada pemaafan. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu, tah teu usahna tah. Nya, Neng, cancak trikinya. What? Oh, nopal. Enggak, wios data aya namina. Nya, sok mudah-mudahannya hidup di duaan sudah disaksikan ini oleh jamaah, menunjukkan bahwa Anda adalah orang baik. Karena tidak mungkin kalau Anda berdua tidak baik, tidak mungkin akan dihadiri oleh orang-orang soleh. Artinya kalau pernikahan didoakan oleh orang-orang baik, berarti Anda orang baik. Teruskan kebaikan ini agar nanti melahirkan keluarga yang baik. Begitu ya. Ustaz nitip mudah-mudahan nanti menjadi dambaan orang tua dan insya Allah akan terbawa nanti sampai hari kiamat. Kurang bakal tekam di ngempel di surganya di dia kene dikempelkeun atau bapak ibunya anu rumah tangga atau suaminya ayo nama nikmati ya. Nah, nikmati we wayahna we. Tau saya dinikmati lah kumaha. Tong aya ngaganti dinikmati ya. Kenapa? Karena ataupun menikmati itu lebih apa? Lebih berpahala. Itu punten wirujen nanya kuasa didoakeun cing sehat, cing digampilkeun rezekina, cing diengalkeun gaduh turunan anu bakal raskeun kasolehan hidup duaan. Saya kira itu ibu bapak cekaplah sakitu tong lami-lami teh nya. Insyaallah kita pandi mudah-mudahan anu karawin deui. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan Ustaz. Anu parantos masihan tausiah ka urang sareng alhamdulillah katingal kusimkuringnya Bapak Ibu galumbira saruka bunga gitu. Jadi katingal dina waktu saya nama aura-aura rudetna teh aya. Sakanajan sakedap. Bapak Ibu sakitu anu tiasa kapihatur dina waktu ayeuna. Enten simkuring atas nami kulawargi ngahaturkeun jazakumullahu khairan ka Bapak miwah Ibu anu parantos nyempetkeun waktu sumping ka ieu pangaosan. Oke, painten aya tuangan ala kadarna supadosnya biasa diraosan gitu. Satajan ngungkur simkuring neda sihapunten
Bili aya catur anu teu kaukur, aya carita anu teu kareka, aya kekedalan simkuring anu teu nyurup untuk usupna, teu ningang kana wirahmana. Mugi ageng tawakuf. Billahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sad, sad.